Ku ngucap asmana Gusti nu janten kata mimiti tur salam nu janten talina akar silaturahmi sejak abdi ngurai kisah realita simana katibaan keluh kesah dina mahad salapia balasaku pangabisa tepaham ngaji rumasa balik arek mawanaha eta janten tanda tanya nyiar ilmu janten judul peci sinjang janten sampul tapi asina katungkul kahalang rasa kedul Jurumia kailani alfiya kausyaini kitab segala dibeli tapi saukur koleksi Urang sare batur ngaji eta nu jadi tradisi timulai tahun kamari can pisan hasil pangarti unggal bulan kolot ngirim tapi gawe ngurus harim tenyaho kalimah isim astaghfirullahaladzim beda jalan beda harti teu beda batur jeung abdi prinsip batur dina ngaji nerapkeun akhlakna santri hirup di jero pasantren teu indah kawas panganten teu aya tugas nu sejen iwal ti kitab jeung pulpen batur makitu gawena tiap waktu diasina ku ngaji nu sabanarna panceg milari ilmuna
dalir kana pamaksudan kulir kana ngaji kurang mahir ku pangarti masih fakir isin abdi lamun mulang berkah ngaos henteu benang isin pek ditaros biang abdi ngawaler teterang nun Gusti zat anu benghar tepangkeun abdi jeung lancar na jalan ikhtiar sumanget kana diajar mugi nun Gusti masihan ka abdi kasumangetan mugi nun Gusti nutupan jalan kana pangedulan